Para wargi sadaya, wilujeng patepang dina acara Sabda Sunda. Mugia janten berkah kanggo urang sadayana. Mangga wilujeng ngadangukeun. Injil Yesus Kristus numutkeun Santo Yohanes. Pilahir Yesus. Kami teh tangkal anggur nu sajati. Ama kami nu jadi tukang kebona. Unggal dahan kami anu teu daekeun buahan, kumantena ditilas. Ari anu sok baruahan, daunna dipangkas, dibersihan, supaya buahanana laleubeut. Maraneh geus dibersihan ku pangajaran anu diwurukeun ku kami. Sing tetep ngahiji di kami. Kami oge baris tetep ngahiji di maraneh. Maraneh anu jadi dahan-dahan moal baruahan, lamun henteu ngahiji di kami. Sabab dahan mustahil buahan, lamun henteu ngahiji dina tangkalna. Kami tangkalna, maraneh dahan-dahanna. Sakur anu tetep di kami, sarta kami tetep di manehna, tangtu buahan jeung leubeut. Sabab lamun henteu jeung kami mah, maraneh moal barisa naon-naon. Dahan anu henteu tetep di kami bakal dipikeun sina garing. Dahan-dahan nu karitu bakal ditumpukeun tuluy dialung-alungkeun kana seuneu hurung, beak diduruk. Lamun maraneh tetep di kami, tetep tigin kana piwuruk kami, masih nyuhunkeun naon bae oge tangtu dikabulkeun. Kamuliaan Ama kami bakal tembong lamun maraneh nu jadi dahan-dahan baruahan leubeut, sarta kulantaran kitu maraneh jadi murid-murid kami. Sakumaha kami dipikanyaah ku Rama, maraneh oge dipikanyaah ku kami, anu mata kudu tetep aya dina kanyaah kami. Lamun narurut kana parentah kami, tangtu tetep ku kami dipikanyaah. Sakumaha kami tetep dipikaasih ku Rama lantaran nurut kana timbalanana. Nu matak di barejaan kitu teh, supaya kabungah kami jadi kabungah maraneh. Jeung supaya kabagjaan maraneh lengkep sampurna. Kieu parentah kami teh. Maraneh sing silih pikanyaah, saperti kami nyaah ka maraneh. Kanyaah nu panggedena ti hiji jalma ka sobat-sobatna, nyaeta lamun nepi ka ikhlas ngorbankeun jiwa pikeun ngabelaanana. Maraneh teh sobat-sobat kami lamun ngalakonan ieu parentah kami. Maraneh ku kami moal disebut deui abdi-abdi, sabab nu jadi abdi mah henteu nyahoeun ka anu keur dipigawe ku dununganana. Sabalikna, maraneh ku kami disebut sobat, lantaran geus dibarere nyaho sagala perkara anu ku Rama didawuhkeun ka kami. Lain maraneh anu marilih kami anu milih maraneh. Sangkan maraneh lalu maku hirup leubet ku buah kanyaah, buah-buah anu awet jeung tahan. Masih maraneh rek nyuhunkeun naon bae anu disuhunkeunana nyebut ngaran kami, ku Rama tan wande dikabul. Kitu sababna nu matak parentah kami teh, sing silih pikanyaah. Lamun dunya geuleuheun ka maraneh, sing aringet yen eta teh lantaran geus geuleuheun ti heula ka kami. Lamun maraneh kaasup ka dunya mah, tangtu kudunya dipikanyaah lantaran bogana. Tapi maraneh mah ku kami geus dicokot ti dunya, geus lain bogana deui. Jadi dipika geuleuh. Kami geus ngabejaan ka maraneh, eueuh badega anu leuwih luhur ti dununganana. Lamun maranehna ka kami nganiaya, ka maraneh oge tangtu nganiaya. Lamun maranehna narurut kana piwuru kami, ka maraneh oge tangtu narurut. Nu matak karitu ka maraneh teh, lantaran maraneh mah anu kami. Jeung maranehna henteu nyarahoeun ka anu ngutus kami. Saupamaku kami henteu ditembongan perkara-perkara anu can kungsi dipigawe ku jelema,
maranehna moal boga dosa. Tapi eta perkara-perkara teh geus katarenjoeun. Nu matak maranehna teh ka kami mika geuleuh, karama mika geuleuh. Memang geus kudu kitu, supaya laksana anu kaunggal dina kitab hukum maranehna, yen maranehna gareuleuheun ka kami teu karana sabab. Maraneh ku kami bakal dibere panulung asal ti Rama kami, nyaeta Roh Suci, anu bakal nganyatakeun hal Allah anu saestuna. Eta panulung tangtu ku kami diutus ka maraneh ti Rama, sarta anjeunna baris nyaurkeun hal kami. Maraneh oge kudu nyaritakeun hal kami, sabab maraneh geus reureujeungan jeung kami ti barang mimiti. Mung sakitu dawuhan Gusti Allah.